sajak Godi Suwarna Rumpaka Gandrung. Penting ieu anjeun mah di mana teuing. Sageus tungtung gebur layung jadikeun lampu kafe. Penting nu kapireng jempring sareureut tabeuh gamelan di dieu. Kapan gelas jeung anggurna baris ngalalantis kami. Basa lilin pulas kayas tinggal nyas midangkeun sewu katineung. Patung dewa ukur mencrong kana botol moncorong di ditu na meja nu panghiungna sampasang rumaja perang keur oleng ngambeng katresnan ngabebela kabasisir birahina kumuruh ngaduduk ombak. Penting ieu anjeun mah kamana teuing. Padahal angina lintih kumariring nebakti pura kumiwang. Nyanding dupa dumalingding karohang kafe nu beuki agreng. Patung dewa miluhun barang mireng ngaran anjeun digalindengkeun dina rarancang sajak muting halayang. Apungkeun ku pucuk umbul-umbul ngabaris ngajejempring jalan penting jalan sorangan. Palang siang nan jalan sasorangan da geuning anjeun ngahiang peuting ieu anjeun mah duka ka mana. Basa gelas nu pamungkas geus jadi sajak kumaha rabiag ngalentab angin sagara. Basa musik mimiti ngahulu jantung ngagolakeun usi hulu nu didedet ku warnaning panglungan. Patung dewa nu dikeput haseup dupa jeung halingun kapireng teu marurung. Boa pada ngidem liwung dikemu ratusan rindu sanggeus anjeun karipetit ngiridik narubuh ungkara rumpaka lagu. Nyeuit tatu tapak waku nyacah kalbu. Penting ieu anjeun mah moal di mana. Basa mangpirang kasono ngan wasta digorowokeun tirohangan ka basisir. Kalah awor jeung seah laut maruda laun-laun iraga karasa ngabela-bela ngarara langit hangit. Rumanggieun rikang langgung di rohang nu beuki saheng. Patung dewa kumalayang ngagubudak ka pucuk munarapura. Kaos asih nu keur kurung sakedapan tuluy pencar nyilalatu bakal rabeng paninengan. Lebah gedur pangabenan isukan ukur kasampak setumpuk luruhan saja. Mau sakit. Mantap.